Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Wa shadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ilman 'allamahu wa nasyarahu aw waladan sholihan tarakahu aw masjidan banahu aw baitan libni sabili banahu aw mushafan warrathahu aw nahran ajrahu aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi talhaqu min ba'dil mauti. Al mukarramun wal muhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedak pidoana ku urang sadayana, kafara alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan majelis ta'lim, bil khusus sadayana para kesepuhan nu aya di wilayah Cemplang Timur. Sadayana hapunten teu disebatan hiji-hijina. Mudah-mudahan dengirangan rasa hormat sareng ta'zim ripados kasadayana utamina pisan dipayun mangga urang sami-sami doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditambih-tambih panjang umurna ku Allah Subhanahu wa taala, ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat. Amin. Ya urang dia ciri, urang dia cinta ka ulama, ngaminana ge kompak. Amin kabeh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang dia sing asup ka surga sadayana. Ya eta mah amin kapaksa ka cirina. Akhinal kiram pimpinan acara Qori Guru Simkuri nutos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Terhilap kasegenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad. Insyaallah didoakan para panitia dan seluruh lapisan masyarakat Cemplang Timur beserta para donatur yang telah membantu baik dengan harta, tenaga, pikiran dan lain sebagainya untuk terlaksananya acara peringatan Maulid Nabi di malam ini. Simkuring yakin langkah dan usahanya seluruhnya dibalas oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat. Ya Allah ya Rabbal, aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, bil khusus ke Bapak Lurah, nu sami dihormat, tehilap ka Lancek Simkuring, ka Edi sakeluargi, Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wahaladir dina wengi ieu sing cara di haji sadayana. Aya kena nu can berangkat ibadah haji aya. Ibu-ibu hoyong naik haji.
pindah ke hareup. Para pemuda-pemudi, santriin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Tipayun salagutata kahormatan dina agama urang nu mulia. Mangga urang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang masih dipanjangkeun umur, sehat wal afiat. Masih ditetapkeun iman sareng takwa urang, iman Islam urang sadayana ku Gusti Allah. Sehingga dina wengi ieu tiasa rurumpaheun ngalangkahkeun dua belah bean, ngepatkeun dua belah panangan, ngadongkapan uleman para panitia dina raraga ngalaksanakeun peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang sadayana dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah ka urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi kita, Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat, para zuriyahnya, dan kita sebagai umatnya mudah-mudahan mendapatkan syafaatul uzmahnya nanti di yaumil qiyamah. Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia agung, manusia yang paling dicintai Allah, manusia yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga umatnya pun alhamdulillah dimuliakan Allah. Bahkan umat-umat terdahulu seperti umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, ngadaroa ka Gusti Allah hayang dipanjangkeun umur, hayang jadi umat Nabi Muhammad. Pertanyaannya, kenapa? Mereka punya nabi, mereka punya rasul, tapi ingin diakui menjadi umat Nabi Muhammad. Jawabannya bahwa di kitab-kitab sebelum Al-Quran pun sudah dijelaskan bahwa akan lahirnya manusia yang paling dimuliakan Allah, yang akan menjadi penutup daripada Anbiya Mursalin, di mana kemuliaannya akan menjadi rahmatan lil alamin, sehingga akan memberikan syafaatnya nanti, pertolongannya di yaumil qiyamah. Tidak ada nabi-nabi yang lain yang bisa memberikan pertolongan di yaumil qiyamah kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang kacida atohna, kacida banggana sanajan hirup di akhir zaman, mudah-mudahan diaku jadi umat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi sampaikan dalam satu hadis, kata Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannata, semua umatku akan dimasukkan ke dalam surganya Allah. Amin. Itu kata Nabi. Umat Muhammad di mana? Kabeh. Rek nu tukang ibadahna, rek nu tukang maksiatna, kabeh umat Nabi Muhammad bakal diasupkeun ke surga. Amin. Da ceuk nu salat atuh aing teu kudu salat aing kitu mah. Geus rek maksiat. Hanya sebelum nanti dimasukkan ke surga, di akhirat nanti ada alam hisab. Di sana ada perhitungan amal, di mana seluruh manusia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala tentang hasil daripada kehidupan kita di alam dunia. Siapa orang yang paling banyak amal kebaikannya, maka mereka derajat di surganya akan diberikan derajat yang tinggi. Yang masih banyak maksiatnya, wayahna masantren heula ki dina neraka. Tapi semua akan mendapatkan ampunan Allah. Semua akan dimasukkan ke surganya Allah kalau diakui menjadi umat Nabi Muhammad. Maka harapan kita dengan memperingati dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di malam ini, mudah-mudahan orang sing diaku ku Rasulullah janten umatna di dunia dugikeun ke akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang pertama kata Nabi yang akan dihisab nanti ketika manusia kembali ke akhirat, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Nomor kahiji nu bakal dihisab ketika manusia kembali ke akhirat adalah salatnya dulu. Lamun salat nah ade sesuai dengan aturan ilmu fikihnya geus bagus salatna,
insya Allah amal kebaikan yang lain pun akan mengikuti kebaikan sholatnya, bakal ditampik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi ketika amal sholatnya tidak diterima Allah, walhasil amal kebaikan yang lain pun akan mengikuti ditolaknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah ini akan nomor kahiji sholat heula. Karena kita umat Nabi Muhammad diwajibkan satu hari satu malam melaksanakan 5 kali sholat. Ya kan, kadang-kadang masih aya umat Islam anu masih menelantarkan sholat. Bahasa nage subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, Aisyah bablas kabeh teh sholat-sholat. Aya nu kitu aya? Ulah ngacung ulah. Subuh kesiangan rekomata kesianganana jam 2 jam 3 masih kene kumpul ngabantingkeun kap. Ya Allah, subuh kadenge nabuh bedug di musala. Sarua aja bedug sarua biar meriah. Khusus ibu-ibu silakan tepuk tangan. Ya, terima kasih ibu-ibu, percis enak TK. Cek bapak-bapak hadena aing teu meuli emprak. Begadang satu malam bukan dipakai baca Al-Qur'an, bukan dipakai berzikir kepada Allah. Lepas subuh tibra pamajikan ngahudangkeun, Pak itu bedug di masjid. Oh bedug mah di masjid, udang mah henteu. Tapi ka imam takbir ngalaksanakeun salat Allahu Akbar, Pak geus mulai tuh tinggalin gerage sukan gaya kene. Kenapa? Ruhul ibadahnya tidak ada, semangat menjalankan ibadah kepada Allahnya tidak ada. Yang ada malas, akhirnya boro-boro hayang berangkat ke mushola, salimut nutup deui, rep tibra deui bae. Ketika batur geus bubar di mushola Ar-Rahman, ieu masih kerek kene bae. Pamajikan keheul ka salaki, buru-buru wudu, beres wudu make mukena ngamparkeun sajadah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meni kenceng. Usolli ala hadzal mayyiti, coba bajikan. Berebet lompat salaki aing disolatin ku pamajikan. Masa umat Nabi Muhammad harus seperti itu? Maka dengan memperingati dilahirkannya Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan timbul kembali ruhul ibadah kita. Amin. Semangat menjalankan ibadah kepada Allah. Kurang kumaha ayeuna? Jalan geus bararagus, lampu geus cararaang, musholah geus agreng geus bagus, alhamdulillah. Coba tingali, bayangkan orang tua kita dulu mau ibadah taruhannya nyawa. Kok bisa taruhannya nyawa? Waktu Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah. Kalau kurang rek sholat membawa pemberuncing, mapai-mapai ruyung, susulumputan sir kapang ijing Belanda. Karena tidak sedikit orang tua kita karuhun urang rek berangkat sholat datang ke jalan kapang ijing Belanda, tembak mati. Di musola geus pinuh nu rek berjamaah, datang Belanda ti tukang teu kanyahoan, tembak kabeh samusola jadi mayat kabeh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Urang mah geus aman alhamdulillah, ayeuna tinggal menikmatina. Musola Ar-Rahman sakieu bagusna, urang anu ngabangunna kudu urang anu geus sian nana geus sian masjid. Nana mah teu kudu sian. Karena kita yang membangun, kita yang mengisi, insya Allah nanti di akhirat ngajambat siratal mustaqim, urang Cemplang Timur dibawa ku musola Ar-Rahman kabeh. Amin. Ya Allah ya Rabbal subhanallah, ya Allah garib.
jalan baheula masih kene becek, musola nage butut kene, tihang make awi, luhur make hateup, gigir make belik, handap nage palupuh awi menang belahan. Tapi karena ruhul ibadahnya kuat, can aya sapeker siga ayeuna karang ngadenga suara beduk berangkat. Makana musola baheula sok marake menara. Nyieun tina taraja make awi. Datang waktu sholat, muadzin naik ke luhur. Adzan lagi bari muter supaya kadengi ke mana-mana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kadengi ke mana-mana. Dijio ti ditunu ti dieu ti mana bring berangkat kabeh ka mushola. Mushola geus pinuh. Nu adzan di luhur rek hayya ala sholat ningali ti jauh Belanda ngalut mawa senjata. Waduh ceuk nu rek adzan ceuk muadzin di luhur kumaha beja nu dihandap aing. Jadi bejaan mah teu dibantai ku Belanda ieu. Akhirna rek hayya ala sholat kapaksa diganti heula. Ayya Belanda bubar di sholat teh jadi. Tapi balik lain ka imah. Di sisi wahangan beres wudu ngamparkeun daun cau naluhur batu demprak sholat, tetap tidak meninggalkan ibadah kepada Allah. Makanya apikna kolot urang baheula mun rek ka masjid samping disampaikeun takdak kadang-kadang dibelitkeun kana cangkeng. Kunaon teu dipake ti imah keneh? Karena mapai-mapai jalan becek urut kebo liwat kadinya. Cek si abah lamun ieu samping dipake ti imah keneh, kumaha lamun abah nincak najis. Haji ieu najis nempel kana samping abah. Samping abah aya najisan dipake salat ku abah, teu sah salat abah. Tuh apikna kolot urang. Makana mushola baheula masuk area kastopan gantungan baju. Datang ka mushola porosot ke kolor gantungkeun ka stop samping dipake. Jadi gampang hitungna aya 10 aki-aki salat 10 ke kolor baris itu kan. Berem nu hejo nu koneng nu bodas imam takbir kabeh imam sujud kabeh beres sujud aya diuk diantara dua sujud palupuh awi menang belahan beda jeung keramik didiukan kelobaan ngereket muka jaba siapa geus lair kok kalau disampaikeun na kastop nyompor sikina hiji kahana imam hudang Allahu Akbar abah telat hudangna palupuh rapat manten aing kajebet balik sholat meniru mai cai mata datang ka imah cek si ma abah sia balik sholat kudu make ceurik aing kejepet tuh bah sukan pare heula we cenah sholatna salah sia tah pare sholat ka aing masih modal di mushola lillahi taala. Kenapa ada bahasa seperti itu? Karena ruhul ibadahnya kuat. Alhamdulillah. Bayangkan orang tua kita dijajah Belanda 350 tahun. Aya kolot urang anu belajar perang ke Afghanistan, belajar perang ke Amerika, belajar perang ke Jepang, bahkan Jepang menjajah Indonesia. Tapi kenapa Belanda tidak bisa menguasai Indonesia? Jepang tidak bisa menguasai Indonesia, padahal kalau kurang senjata dengan sokun pamburuncing. Di mana ruhul jihadnya kembali muncul ruhul jihad, keluar ruhul jihadnya, siap membela NKRI dan agama Allah walaupun nyawa taruhannya tina istiqamah ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Makanya Imam Ghazali mengatakan la khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Kalau kurang baheula istiqomah ibadah, hatinya sudah bulat teuing aing paeh rek berangkat ka mushola, berangkat ke masjid. Teuing pangijeng Belanda, nu penting aing rek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Demi agama dan negara. Dari istiqomah ibadah timbul walaupun nyawa taruhannya tidak pernah mundur walaupun selangkah. Bergeser sekarang makin akhir zaman seperti ini makin modern, justru ruhul jihad umat Islam semakin sedikit semakin menipis kan. Dimana tina istiqomah ibadahna makin berbaur, makin ngaur, makin menipis, makin habis. Ujiannya makin berat. Baheula can aya TV, ayeuna tiap imam geus aya TV, betul. Di TV geus kurang hiburanana, nah handphone.
tinggal klik keluar semua. Bagaimana ujian umat di akhir zaman sekarang? Kurang-kurang tebal iman orang sadayana. Banyak orang yang hancur imannya gara-gara HP. Banyak orang rumah tangannya hancur gara-gara handphone. Banyak orang akhirnya jadi sampah masyarakat, akhirnya jadi orang kere, jadi orang miskin. Kenapa? Gara-gara handphone. Banyak orang yang sampai masuk penjara gara-gara ketikan tangan di HP. Betul. Ibu-ibu malam Jumaah baca Yasin biasa Nabi ka khatam. Beres Yasin aya kena waktu sambung sholawat nariyah. Baca zikir nu sejen sampai ka Isya, selesai sholat Isya baru tidur. Pan aya nama ujianna gede. Diimahkeun maca Yasin bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Karak Yasin wungkul. Anak di tengah imah nyamberkan, ma dunia terbalik tara ma, sadaqallahul azim. Tutupkan Quran. Ijah naik haji datang, si boy datang, Prabu Siliwangi kian santang nyalamperkeun. Akhirna kerek teu salat isya aja. Aya nu kitu aya. Korban TV. A'udzubillahi min. Hati-hati, ujian keimanan kita makin akhir makin berat. Ketika kita lulus menghadapi ujian keimanan ini, manis ada di depan kita. Apa? Pahala yang besar dari Allah di akhirat sudah menunggu surga untuk kita semua. Amin. Jangankan kita manusia biasa, Nabi Adam saja seorang Nabi Allah. Setelah Allah ciptakan langsung ditempatkan di alam surga. Nabi Adam pun diuji imannya oleh Allah. Bukan berarti di sorga tidak ada ujian untuk Nabi Adam dan Siti Hawa. Ada iblis yang hidup lebih dulu daripada Nabi Adam alaihissalam di surga. Iblis ditasujud ku Allah ke Nabi Adam tedaikan sujud. Cek Allah iblis kunan siatu sujud ke Nabi Adam. Cek iblis, Gusti ana khairun minhu. Saya lebih mulia dari Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya diciptakan dari api, Adam dari tanah. Hayang aing kudu sujud kana tanah. Akhirna iblis diusir di surga. Kusabab iblis lila cicing di surga, nepikeun ka bisa asup deui ka surga. Di surga ada satu pohon yang dilarang oleh Allah untuk dideketin oleh Nabi Adam. Jangankan makan buahnya, jangankan naik pohonnya, mendekat saja dilarang oleh Allah. Ini siasat iblis untuk menghancurkan Nabi Adam. Karena iblis terusir di surga, cek manena gara-gara Allah nyiptakan Nabi Adam. Dendam kesumat iblis kepada Nabi Adam. Akhirnya iblis naik karena itu tangkal. Nabi Adam liwat yang Siti Hawa, ningali naluhur tangkal ayam makhluk, cek Nabi Adam eta saha naluhur tangkal. Cek iblis, ana Jibril. Mulai iblis ngahasut Nabi Adam dengan mengaku bahwa dia adalah malaikat Jibril. Ditelak-telak ku Nabi Adam, peraku Jibril goreng patut gitu. Benar anjen Jibril, cek iblis, aqsamtu billah, ada Jibril lakana minan nasihin. Demi Allah, cek iblis, kula Jibril utusan Allah ngahaja diutus ke Allah keur nganasihat anjeun Adam bedia. Cek Nabi Adam nih anjeun bisa cicing na eta tangkal aing kula mah teu meunang ngadeketan acan. Cek iblis Adam ulah bodoh-bodoh teuing anjeun. Nu mata kula bisa cicing na tangkal karena kula malaikat. Anjeun mah jalma moal bisa ngan aing ngadahar buah nama meunang sabab ieu teh buah khuldi cek iblis, buah kekekalan. Iblis nunjuk kana eta buah teh nyebutna buah khuldi, buah kekekalan. Anjeun namun ngadahar ieu buah bakal salilana cicing di surga. Dihasut Nabi Adam dan Siti Hawa. Akhirna Nabi Adam ngadahar hiji, Siti Hawa ngadahar hiji. Kusabab teu aya ridho Allah, karak Nabi lebak ti koro, pecah eta buah, peletak jadi zakun. Cabak Pak, debeung urang anu ngabendul saeutik dieu. Siti Hawa ngadahar hiji, ai awewe meureun leuleus kulitna lebak ti koro maliwat. Ngelebah dada pecah jadi tilu, nu dua nemplok na dada, nu hiji lompat kana nyempil. Teh belah mana can kapangin nepi ka ayeuna. Tah eta masuk di korehan kumaha beurang. Dina babekitan. Bahkan lamun di Bogor lamun nyunatan budak leutik awewe sok nyebutna teh nyokel, sarua jeung di dieu.
bebeja kama berang mah pang nyokelkeun anak uing dan bejakeun kama berang nyokelna ulah gede teuing nu penting cumpon syarat sebab lamun budak leutik awewe dikhitanna saeutik beres dikhitan cager eta budak sok tereh lintuh bongsor gede jangkung awakna sehat nu kadua dina pamenteuna dina wajahna akan lebih bercahaya nu katilu di mana panjang umur nepi ka boga salaki bakal leuwih nikmat kalau jadi salakina alhamdulillah cek bapak-bapak rupana nu pamajikan aing gede teuing baheula nyokel aja nih tapi alhamdulillah rendai alhamdulillah beda jeung nyunatan budak leutik lalaki nyunatan budak leutik lalaki mah mun baheula mah sok ku bengkong orang bengkong teh singkatan eta teh pedah pagawean bengkong teh ngajebeng hareupan ngongkong sebut we bengkong budak rek disunatan sok ditanya hayang dilahun ku saha cenah kasep budak deket jeung akina keukeuh bungkunu sejen hayang ku abah cenah bungkunu sejen sok isuk cek bengkong mun rek ngalahuna ieu teh cenah abahna tuh karek datang ageun diuk bah yuk si abah poho beureun balik ti mushola kokolor nyampaikeun na kastok teu dipake pakai sampingnya unggul aing ngalahun incu pas dilahun cek bengkong tutupan banget budak cenaki nembun peso bengkong budak lupa manten ngangkat samping salah ngangkat lain samping budak mau diangkat ke samping manehna ai budak dihandap katutup rapih ka luhur nu si abah nongtot ai bengkong tukang heureuy cek bengkong pan ya budak gede amat pestol ditekenkeun saeutik si abah ulah cenah aing mah geus disunatan tapi kata jadi ngalahun injung jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala mari kita kembali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usia 2 bulan dalam kandungan Siti Aminah ayahandanya Sayyid Abdullah meninggalkan alam dunia inna lillahi wa inna ilaihi Nabi lahir ke alam dunia usia 6 tahun di saat sedang memerlukan cinta dan kasih sayang dari seorang ibu ibunya Sayyidatuna Aminah sama meninggalkan alam dunia usia 6 tahun Rasulullah sudah menjadi yatim piatu akhirnya kangjeng Nabi diurus ku akina selama 2 tahun diurus oleh Sayyid Abdul Muthalib baru 2 tahun mengurus Nabi sama kakeknya pun meninggalkan alam dunia usia 8 tahun geus teu boga bapak teu boga indung akina ge geus maot akhirna Rasulullah diurus ku paman tercintana Sayyid Abu Thalib sampai Nabi mendapatkan risalah dari Allah Nabi sering naik ke Jabal Nur berkhalwat nyepen sorangan didinya satu saat datang malaikat Jibril alaihissalam membawa wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad iqra kaget kanjeng Nabi dongkap malaikat Jibril ujug-ujug nitah Muhammad baca cek Rasulullah ma ana biqari apa yang harus aku baca iqra Muhammad kanjeng Nabi bingung ieu maca naon malaikat Jibril teu mere kertas teu mere tulisan teu mere buku teu mere kitab sementara bahasana iqra baca Muhammad Nabi jawab ma ana biqari apa yang harus aku baca maka di situ timbul Nabi Muhammad Nabiyul Ummi Nabi teu bisa baca teu bisa nulis hati-hati kalau Nabi tidak bisa membaca tidak bisa menulis berarti Nabi bodoh leungit sifat Rasulullah nungaran faqala berarti cacat mustahil Nabi bodoh artinya Nabi Ummi Nabi tidak bisa membaca dan menulis di saat itu ke Rasulullah Nabi wahyu pertama Nabi tadi pasian tulisan tadi pasian kertas tidak ada lafaz apapun di situ malaikat Jibril hanya bilang iqra ma ana biqari kata Rasulullah apa yang harus aku baca baru malaikat Jibril jawab iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam wahyu pertama dilungsurkan oleh Allah ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan berarti Nabi tidak bisa membaca kalau Nabi tidak bisa membaca apa yang diajarkan kepada umat
Kalau Nabi tidak bisa menulis dakwah Rasulullah, lihat surat-surat Kangjeng Rasul ayeuna masih kena aya di Istanbul di Turki. Itu dimasukkan ke museum, Pak. Kalau Bapak Ibu ada rezekinya umrah ke Mekah ke Madinah, sempatkan 1 hari saja ke Turki ke Istanbul. Di sana ada museum, ada jubahnya Rasulullah, aya udengna Kangjeng Nabi, aya pedangna Rasulullah dan para sahabat, termasuk rambutnya Nabi, termasuk janggutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk suratnya Kangjeng Rasul, tulisan Kangjeng Nabi masih kena aya. Nabi utus sahabat, kata Nabi, sahabat berangkat ke Romawi, antarkan surat ini. Berangkat sahabat, dakwah Islam, disurati raja-raja yang belum masuk Islam, diajak untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak sedikit sahabat di saat itu yang korban, pulang tinggal nama, mendakwah, mengajak orang-orang kerajaan, termasuk raja dan perdana menterinya, disurati oleh Nabi untuk beriman kepada Allah. Mereka banyak yang menolak. Akhirnya sahabat yang jadi utusan Rasulullah pulang tinggal nama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nabi tulisannya subhanallah, ya Allah karim. Jemaah yang dimuliakan Allah, akhirnya di situ ketika Nabi berdakwah Islam, mulai datang cemoohan kepada Rasulullah sampai Nabi dianggap orang gila, sampai Nabi diintimidasi, diancam, bahkan Nabi dikepung rumahnya, akan dibunuh oleh pemuda-pemuda kafir Quraisy di saat itu. Nabi berangkat dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq sampai naik ke Jabal Thur, asub kanjirobuha, sholat kanjir Rasul Sayyidina Abu Bakar Siddiq di jero. Allah kasih pertolongan melalui manuk capati didinya kermelor dina pintu Jabal Thur. Kemudian ayah rahmat didinya, jadi seolah-olah itu lubang tidak pernah ada pengisinya. Ini pertolongan Allah. Akhirnya mereka pada berangkat lagi, mustahil Muhammad masuk ke dia. Kenapa? Karena ini sarang laba-laba teu aya urutna, boro-boro hancur. Eueuh nu suek hiji-hiji acan. Allah turunkan pertolongannya di situ. Entan surullah yansurkum. Siapa yang menolong agama Allah, yakin akan Allah tolong dalam kehidupannya dunia akhirat. Amin ya Rabbal. Yang kaya, jadikan kekayaan kita untuk menolong agama Allah. Lihat Nabi Sulaiman alaihissalam, saking kaya Nabi Sulaiman nepikeun ka pamajikan lagi 1000. Cuk ibu-ibu kumaha kilir mah eta. Teu kudu ngomong-ngomong kilir. Nabi Sulaiman mah sapeuting ngajima pamajikan 100 beres. Nih wayana penting isukan kumpulkan pemajikan bapak 100 dijima sapeuting. Cek pemajikanna bapak sia ku gagah-gagah teh make sapeuting rek 100. Biasa lagi teh sakitu. Cek Nabi Sulaiman sugan 100 pemajikan lahir anak lalaki kabeh. Ku bapak dijieun junudullah, tentara-tentara Allah supaya perang fisabilillah ngalawan Firaun. Balik di masjid datang ke istana 100 pemajikan geus ngampar kabeh. Cek ibu kos cuwe berarti. Jadi dijima parat sapeting 100 beres, tapi ternyata dari yang 100 istri hanya lahir 1 anak laki-laki. Aya qaul ulama menyebatkan Nabi Sulaiman tadina teu ngucapkeun heula insya. Maka ayat di surah Al-Kahfi gulusur ayat Al-Qur'an, bismillahirrahmanirrahim, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika goda illa ayyasha Allah. Temenang orang ujug-ujug ngomong isukan rek migawe ieu, isukan rek nyieun ieu, isukan rek milampah anu, isukan rek anu, ucapkeun heula insyaallah, karena kita tahu dan yakin bahwa hidup matinya manusia kicep beutana usik malikna kabeh geus aya dina aturan Allah Subhanahu wa taala. Allah jadikan kita, ciptakan kita, ada yang kaya, ada yang miskin, ada siang, ada malam, ada sorga, ada neraka, ada laki-laki, ada perempuan, semua sudah dipasang-pasangkan oleh Allah. Ketika kita diciptakan jadi orang kaya oleh Allah, hati-hati jangan sombong dengan kekayaan kita. Di balik kekayaan ada kemiskinan, betul. Allah jadikan kita seorang pejabat, hati-hati jangan sombong dengan jabatan kita. Di belakang jabatan kita, kita akan menjadi masyarakat biasa lagi. Yang punya ilmu sama, bukan untuk disombongkan. Justru Allah titipkan ilmu
untuk didakwahkan, mengajak umat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kan kadang-kadang ada orang Allah kasih harta, timbul penyakit al-bakhil. Seperti siapa? Korun. Korun itu manusia paling kaya saat itu. Kekayaannya Korun tidak ada yang bisa menandingi di saat itu. Paling kaya. Tapi karena setan masuk, iblis masuk, Korun tidak mau berbagi dengan sesama. Anak yatim, fakir miskin, duafa ditelantarkan. Bangunan sarana agama tidak pernah disumbang. Akhirnya apa yang terjadi? Allah tidak ridho, Korun dan hartanya diamplaskan ke jero bumi. Naudzubillah. Ini ujian kekayaan. Orang kalau sudah banyak uang, justru makin banyak uang makin sayang dengan uang. Akhirnya tidak mau berbagi. Beda dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah istri Rasulullah adalah seorang yang kaya raya, janda 40 tahun dinikahi oleh Nabi Muhammad SAW. Nabi saat menikah dengan Siti Khadijah usianya 25 tahun. Setelah menjadi istri Rasulullah, apa kata Siti Khadijah? Ya Rasulullah, silakan candak harta abdi anggo untuk li'ilai kalimatillah, pakai ya Rasulullah untuk berdakwah agama Allah. Habis harta Siti Khadijah. Kata sahabat-sahabatnya, Khadijah, dulu engkau wanita paling kaya, sepertiga kekayaan Mekah adalah milik engkau Khadijah. Engkau manusia paling dihormati, wanita paling dikagumi, paling dihormati, karena engkau saudagar, pengusaha paling besar di Mekah. Tapi setelah menjadi istrinya Rasulullah Nabi Muhammad SAW, hartamu habis. Kamu dicemoohkan orang, kamu dihina orang, kamu dinistakan orang sekarang. Apa kata Siti Khadijah? Aku tidak malu dihina oleh orang lain. Walaupun aku miskin, tidak punya apa-apa sekarang, aku punya Allah dan Rasulnya. Kamu tidak cinta dengan hartamu Khadijah? Kata Siti Khadijah, justru karena aku sayang dengan hartaku, aku titipkan kepada Nabi, aku titipkan ke pesantren, aku titipkan ke Majelis Taklim, aku titipkan ke masjid, ke anak yatim, ke duafa. Ini karena aku sayang dengan hartaku. Nanti ketika aku meninggal, mereka yang akan membawakan hartaku ke akhirat. Ini sayang dengan harta. Setan iblis masuk ke dalam hati manusia. Ulah dibagikan ta duit. Benang hasil saya capek usaha ngumpulkan setik-setik, ada dibikin ke fakir miskin, bodoh amat mana. Setan masuk, timbul penyakit al-bakhil. Mereka jahe pantat kuningan, butut kasiran mereka hese cap jahe. Di Majelis Taklim, di Masjid Koropak, liwat datang penyakit pura-pura nundutan. Liwat Koropak kan itu cenghar. Ayah no gitu ayah. Sekali ngasupkan duit salahan, dan ngasupkan 1.000, 10.000 asup. Koropak liwat hoyu ditututur. Tapi kagak bubar kabeh di Majelis Taklim, terus orang hareupeun majelis diuk teu balik-balik cek ustadzah kunaon ibu teu balik cicing wae di dinya, salah ngasupkeun duit ditukeran deui. Makanya orang India sok nyinggungan ke orang Indonesia. Merege hese rek mere lamun rek mere ke demeng kene sungkrukeun wae. Judulna ge bebeakan. Yakin dengan yang disampaikan Rasulullah, kata Nabi, mana kosong malun min sodakotin, tidak akan berkurang harta yang kita sodakohkan. Justru harta yang kita infakkan di jalan Allah akan semakin dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada cerita orang miskin gara-gara berangkat ibadah haji, orang melarat gara-gara mengeluarkan zakat. Tidak pernah ada cerita seperti itu. Justru makin banyak diinfakkan di jalan Allah, makin waluya, makin benghar, makin bertambah hartanya. Alhamdulillah. Nggak usah banyak berpikir untuk kepentingan agama. Sudah sedekahkan, sudah infakkan di jalan Allah. Insya Allah keberkahan akan banyak untuk kita. Amin ya Rabbal. Hanya kan kadang-kadang ini untuk menguji iman kita nih, ikhlasnya yang susah. Ada orang ngasih kecil ikhlas, insya Allah besar pahalanya. Apalagi kalau besar ada orang ngasih besar tapi tidak ikhlas. Sabar aja kan, direk ngabangun masjid deh, per kakak 100.000, abdi mata 1 juta. Ngan puntennya abdi hayang ikhlas, bung ria, bung kanyawan ku batur. Kalau mau diumumkan di musola Kang, punten tong disebutkan ngaran abdi, bejakan we ti hamba Allah anu imah deket musola, cet na warna beureum mobil Avanza.
Aing ngomong hayang ikhlas embung ria tapi cirina mun kabeh disebutan hiji-hiji. Siti Khadijah kaya, sayang dengan hartanya dititipkan kepada hamba-hamba Allah yang mustahik, yang berhak menerima zakat, menerima infak dan sedekahnya. Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bahkan ini karena yang hadir kayaknya kebanyakan ibu-ibu ini. Sebetulnya bapak-bapak banyak, hanya berbaur yang di belakang penuh bapak-bapak ini. Alhamdulillah. Cuma di ditu mah Pak punten pengawasan mingguan ayeuna bulanan didominasi ku ibu-ibu. Di majlis taklim ti jero sampai keluar masuk meuni pinu bener rame. Eta saking ramena kiai keur nerangkeun ge rame we ngarobrol. Ngobrolkeun salaki wae aya. Aya ibu-ibu ti saprak diung nepi karek balik teu cicingan culak cileuk ge, culak cileuk. Ece culak cileuk wae kunaon sih tong ganeng aing nepo seragam sia bagus. Orang keur gaji ninggalian seragam. Aya ibu-ibu ngaji bungeun ka hareup di sisi wae deket lawang panto. Cek ustazah ibu kunaon sih lain ka hareup di sisi wae isin rek apayun ge cenah. Nu di hareup mah tuh meuni doping. Naon bah dopingna tuh nu hiji kuku Bima, nu hiji Sairapat. Akhirna diseduh ku si emak. Euneun na gelas di luhur meja, duanana dihijikeun. Beres salat Isya cek si emak, "Neng, tuh keur caroge nengnya na gelas nu koneng keur neng ta gelas nu beureum geus dipasing-pasingkeun supaya kararuan keluar panganten teh nyokot gelas hiji ewang patuker nyokotna ai salaki nyokot Sairapat pamajikan nyokot kuku Bima diinum keduaan ai asup ka kamar cek salakina neng akang jadi rarapet kieu cek pamajikan oh Kang neng jadi haruras kieu nya kenapa masih baru istri masih sopan kepada suami sifat malunya masih besar dina bahasa we ka salaki nyebut lagi meuni papa salaki ka pamajikan mama padahal papa teh leumpang mamah teh dahar jadi papa mamah teh dahar bari leumpang mun papi jadi mami lamun api jadi ami lamun emi jadi bihun mau dikumplit kabeh borosot teh boga anak hiji mulai bahasa robah ka salaki gaya siaan bapak sia salaki ka pamajikan jadi emas sia komo lebah malam minggu salaki balik teu moal duit isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan cek pamajikan reka manah roromeheun cek salaki na kacai buhangseur ibu ngamuk disebut buhangseur salaki marah disebut roromeheun ribut rek hancur rumah tangga teu kudu ku masalah gede masalah siling singgung kitu unggul bisa jadi hancur rumah tangga betul Pak makanya aturan Allah qulu qaulan kariman qulu qaulan layyinan ucapkan dengan bahasa yang mulia ucapkan dengan bahasa yang lemah lembut kata Nabi wala tuqabih ulah sok siling hina ieu mah gampang amarah gampang emosi keheula saeutik ka pamajikan ngahina ka pamajikan keheula saeutik ka salaki ngahina ka salaki beda hidung pamajikan ka mana poek cek pamajikan kacai burayu akhirnya siling hina der rusak ribut kebakaran akhirnya naudzubillah ini coba kalau ibu bisa mempertahankan sifat malu di hadapan suami baheula dangdan hareupeun salaki bersolek hanya untuk suami ayeuna mah beda keur ngaji rapi ondangan gaya yang hareupan salaki dibere sesa buk merisi gajar rame di cakaran ku hayang seno jepit sebelah beureum sebelah hejo tanrok meni geus beleuwu salaki balik gawe di kejauhan ningali pamajikan langsung baca kursi Allahu la ilaha illa qayyum karena mak lampir berhareupeun harusnya ibu bisa lebih rapi dari ini punten lain ngamagaan ngojai kamari ka kaum ibu Eca ngaji bisa rapi kondangan bisa gaya pelesiran bisa habis-habisan dandan kenapa di depan suami terbalik harusnya ibu bisa lebih rapi daripada ini insya lumang melikeun pakaian ke ibu salah salaki duit nanti mana ti salah ti salaki hasil gawe menang salah hormati suami dulu sebelum yang lainnya kenapa yang akan mempertanggungjawabkan ibu nanti di akhirat bukan orang tua lagi tapi suami yang akan ditanya di hadapan Allah
liwat hareupeun salaki mun dibari dongko punten ngiring ngalangku rek nyuguhan dahar mawa kobokan mun siga suster ngesot era ka salaki rek hitut ditahan beuteung mangerebek bijil teu lapeur leuh tilu ayeuna salaki nyang hunjar lawang panto ibu rek liwat beda ngahalangan boro-boro punten gejleng di lengkahan kadang-kadang di korehan make suku cokor ta cokor dek liwat hareupeun beungeut salaki teu hayang hitut ngahaja dibeten-betenkeun pret we hitut cek salaki culango boga bujur teh lumayan kang bubar jadi huntu. Hati-hati pertahankan sifat malu di hadapan suami karena sekarang akhir zaman seperti ini banyak istri yang nusus, istri yang durhaka kepada suami. Kenapa? Gara-gara tidak bisa mempertahankan rasa malu di hadapan suami. Makin sedikit rasa malunya, makin hilang. Pantas di kitab Nurul Absar diterangkan salah satu intan mutiara permata yang sangat berharga yang akan diangkat oleh malaikat Jibril setelah Rasulullah meninggalkan alam dunia. Arfa'ul haya minan nisa'i, akan diangkat rasa malu daripada kaum wanita. Makin akhir zaman kaum wanita akan semakin berani memamerkan aurat di hadapan laki-laki yang lain. Bapak punten, kita seorang suami ketika membiarkan istri kita berangkat dari rumah begitu saja pakai pakaian seronok, tadi caram, tadi nasihatan, tadi larang. Orang tua suami yang seperti ini akan termasuk ke dalam hukum ad-dayus alladzi yukiru fi'lil khaba'is, seolah-olah mempersilahkan istri berbuat maksiat. Jangankan masuk surga, ngambe sesengitan surga moal diberi Allah Subhanahu wa taala. Ini kan di televisi banyak ditampilkan melalui artis-artis yang mahal, artis-artis ibu kota, artis-artis kelas tinggi. Pakai pakaian seperti itu, cut berai keluar, di luhur murucut ke anak ngegebrai. Aya nu berai cut, di luhur ngegebrai ke anak murucut. Aya nu cut, di luhur murucut ke anak murucut. Sekarang lagi tren di mana-mana pakaian legging, Bang. Abdi lamun uing ngaos di daerah Malingping, di daerah Serang, sakaleresan acara abdi kawengi dongkap ka Bogor teh subuh. Itu orang pulang dari musola, orang keluar dari masjid, ibu-ibu ternyata ngalut ke mana? Ke hareupeun ruko marak legging. Luluncatan ngadekeun musik tujuan olahraga yang sehat. Abdi liwat pas nyileuk ai sugan parawan horeng nini marak legging. Ternyata yang tergoda pakaian legging bukan hanya anak perawan, nini kagaroda ku legging. Pantas cek budak ngora zaman sekarang zaman sinting, banyak pemuda pakai anting, anak perawan pada bunting, nenek-nenek dikeriting, eta pakai legging. Zaman sekarang zaman pusing, banyak orang jadi maling, bukan maling baju samping tapi maling selaping-ping. Minum es cendol kagak pakai kelapa, loba budak parawan beunang ngajaran nol tebogeun bapak. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan Allah ngahampurakeun dosa orang sadayana, Allah melindungi dan menjaga kita dan keluarga kita dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makanya doa Allah, ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga dirimu kata Allah, jaga keluargamu dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Karena nanti di akhirat antara suami dan istri, orang tua dengan anak bakal loba nu jadi musuh sering dakwah baeun Allah Subhanahu wa taala. Cek salakina Gusti abdi tos nitah ka pamajikan supaya ngaji. Abdi geus nitah salat ka pamajikan, cek pamajikan bohong Gusti, salaki abdi can pernah nitah salat nitah ngaji ka abdi. Makanya di Al-Quran di surah Yasin, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci, tangan yang berbicara di hadapan Allah. Cek anak Gusti abdi diasupkeun kana neraka ku Gusti karena ke di dunia abdi teu ibadah. Karena kolot abdi teu masantrenkeun abdi, kolot abdi teu ngadidikan jalan agama, kolot abdi loba hartana tapi cuek, can pernah ngabantu abdi diasupkeun ka pesantren, ka madrasah, ka majelis salim.
Cek kolotna kumaha tadi teh sumut mah dikunci, tangan berbicara di depan Allah. Cek tangan kolotna, Gusti abdi anu nungtun nage dicanak ya anak teh ka madrasah. Gusti abdi nu ngagandong nage, abdi nu nyerahkeun kardus nage sina beas jeung sagarupana. Anak abdi nan deugeuh teu ngawaro ka abdi. Jadi saksi semua di hadapan Allah. Tangan yang berbicara, kaki jadi saksi. Cepean abdi nu mapah nagi Allah nepi ka baruh abdi baretokeun di dunia mapai-mapai jalan satapak nyebrang wahangan mapai-mapai sisi lamping nyebrang galengan sawah lempang puluhan kilo nganterkeun anak ka pesantren ka madrasah tapi anak abdi deugeuh teu ngawaro. Di hadapan Allah tidak ada yang bisa disembunyikan, semua akan jelas terbuka di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah yang ahkamul hakimin. Satu, istri yang soleha bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami. Dua, ibu at-ta'atu li amrihi, ibu harus patuh dan taat kepada perintah suami. Cek salaki cicing, cek salaki berangkat. Istri yang soleha tidak banyak komentar. Ibu gitu ente ning cara rinci insyaallah di dewasa soleha, amin ya rabbal. Makanya contoh akhlak Siti Khadijah, lamun Kangjeng Rasul berangkat di bumi Siti Khadijah nuturkeun, Siti Khadijah ngajajab Rasulullah nepi kana panto hareup, dicium tangan Rasulullah pan geuning pahalana, cium tangan teh sarojeng nyium Hajar Aswad. Alhamdulillah komo lamun leungeun salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Dicium pipi Rasulullah ke Siti Khadijah, gede pahalana sarojeng sedekah kuda 140 kuda. Makanya salaki balik di mana-mana ibu nangtung hareup lawang panto, calukan salaki gegero Pak kuda Pak kuda. Cek salakina hayangan pipi aing cenah. Doakeun Pak, didoakeun ku uminya sing berkah salamet, sing panjang umur, sing berkah lancar, menang rezeki nu seueur halal pikeun bekal ibadah ka Gusti Allah. Cek salaki alhamdulillah ku soleha boga pamajikan yang ngadoakeun bae. Salaki balik nih ieu bapak menang sakieu biasa 100.000 20.000, ibu yang soleha kumaha cek ibu Pak sakieu ge bebenangan kene alhamdulillah meureun rezeki urang dinten ieu teh sakieu buah isuk page tong leuwih gede doakeun minta isuk bapak berangkat deui ieu atoh teh salaki digitukeun ku pamajikan. Subhanallah, ibu gitu teu kasar lagi. Ieu mau dibere 20.000 asupan pindah kana sungut. Manyun nepi ka sore. Subhanallah, ya Allah karim salaki balik musalin disuguhan pangbarekeun cai segelas acan matur. Da teu hese ieu teu berat ieu mah cai segelas. Ibu nyuguhan cai segelas ka salaki menang pahala sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Alhamdulillah. Cek si mah di tukang mamah yang 2000 rakaat dibawa jeung emerna di banjur salaki nyungkun mah. Ya Allah karim subhanallah, salaki rek balik di mana-mana teh sambut. Ieu mah rek datang bupati, rek datang calon besan, imah dicek, halaman disapu, mau dibersih. Lepas salaki rek balik anger. Di dapur bari nyangu, bari masak, anak gigireun indungna. Salaki assalamualaikum dihareup kumaha cek pamajikanna neng tingali ka hareup itu aya tamu meureun anakna ngagidi ka hareup pas anakna mukakeun janela ngintip mukakeun hordeng lain buru-buru dibuka pantona budak balik deui ka dapur mi bapak oge balik oh bapak siapa culangu batur assalamualaikum disebut culangu disebut ngaledek bukan assalamualaikum itu doa assalamualaikum keselamatan alaikum itu untuk kalian semua doa mata dijawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Kita membalas kebaikan orang lain bahkan lebih baik lagi tambahkan batur dengan syukur assalamualaikum dijawab waalaikumsalam warahmatullah batur assalamualaikum warahmatullah jawab kurang waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh batur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Itu artinya kita membalas kebaikan orang lain dengan yang lebih baik lagi. Alhamdulillah. Dekati lu aja istri yang soleha wa ardun nafsiha alaihi inda naumi lamun rek sare pasti nawaran heula ka salaki ibu sok nawaran tara ieu kanyahoan penyakitna
lah Kang tadi tawaran dari Korean wae tawaran salaki bisi pohon ya kumaha we atuh nawaran nama rek cara tadi teh ieu mah beusi ditawaran batur manten sabab ini loba jelema balalager teu pararuguh komo lebah malam minggu sisi kota perbatasan jeung kota ngajajar sisi jalan meni reuteum marake anrog luhur tuur kaluhur marake cawat bungkul begatan mobil malam minggu ayeuna malam minggu le was kade dipegat mobil polisi mobil kiai dipegat kabeh aya supir iseng Kang ceureun heula cenah rek naon rek kalau kitu cenah teu hayang nyaho kumasih ngomongna ya urang jadi penasaran akhirna dikasih siwe mobil teh kahandapkeun kaca mobilna datang saurang nyamperkeun rupana urang Sunda bararade ieu ya bade kumaha ieu teh di tukang 500.000 di hotel 5 juta bari nabung 5.000 astagfirullahaladzim sieun kagoda kopiah dipake di sorban sampaikeun deui ieu teh kiai aing balik ngaji coba tiris ge ditawaran nu kana dieu ih da teu ningali sugan teh lain kiai wios ka kiai mah gratis ngalaparokahna we kata kecil tawaran salaki insya Allah ibu jamaah para bapak yang dimuliakan Allah termasuk kita Pak ingin menjadi umat Nabi yang baik laksanakan perintah Nabi dalam rumah tangga tidak boleh berlaku sewana-wana kepada istri walaupun kita seorang suami seorang kepala di rumah tangga seorang presiden raja hati-hati ketika datang emosi datang amarah kata Nabi wala tadribil wajha temenang main pukul, main gebuk, komo ngagebuk banget pamajikan. Ini diharamkan dalam agama Allah. Wala tuqabi tidak boleh saling menghina. Wala ta'jur illa bil mabit. Hati-hati ulah sok pundungan ibu. Ieu maka singgung saeutik ku salaki bubuntal tengah peuting, pundung balik ke makolot. Aya nu kitu aya. Rame aya kabeh ya teh. Meni komplit diceblang mah. Kasinggung seetik bubuntal balik ke makolot cekolot aya naon sia make balik tengah penting make bubuntal kieu uing sebut buah angser Pak ala karena sebut buah angser acara kudu balik depan bapak mah teh nyaho rumah tangga antak teh geus kumaha Pak salaki geus tara gawe teu boga duit Pak uing teh dijieun pembantu di imah anak geus ripuh di sakola ge dikeluarkeun geus tara bayaran tuh listrik tadi datang urang PLN bagat ke listrik gas dinas awa asian kabeh di umar hadapan kolot kumaha cekolot pan sia hayang kadinya wae aing mah tiba lagi teu satuju hiji ta kompor hurung bensin nyamperkeun lah ece ngorak kene ieu sepak salah kitu sing menang deui di luar rumah banyak fitnah hati-hati gas nyamperkeun ngabledug ca geus aya berangkat yang milu ke Jakarta tuh coba kenapa hancur rumah tangga jangan salahkan orang lain tina paham orang kene, tina mulut orang kene anu ngumpar permasalahan pribadi kita. Nabi ajarkan wala ta'jur illa fil mabit, ulah sok buru-buru hijrah, ulah buru-buru pindah keluar ti imah kecuali pindahna di imah sorangan. Ada kan kadang-kadang istrinya sabar, suaminya temperamental, balik usaha jebluk patut tembrak engsel luncat ka mana buah. Piring bebeus gelas mararaclang cek ibu aing ti isuk dicarekan ku salaki geus paranas ceuling geus ngadeg-deg di awak rek kaluar ti imah sok sieun batur nyanaon aing boga masalah cek ibu rek ngelehan pindah we ka kamar tengah geus sakamar we dihareup sok sieun kagelepok ku salaki ini yang dimaksud boleh hijrah tapi di rumah sendiri tidak keluar dari rumah orang lain tidak tahu kita ada masalah dengan suami Aisyah imah kene masuk aya jalan piakureuna bagi penting bagi diri bagi penting bagi diri salah ketika kamar harap ke koronangan ke ruang tengah di ruang tengah tiris kene wae ayeuna masalah ki ngoronang ke kamar tengah pamajikan luhur sofa bari yang harapan yang cak-cak bari melotot dasare mah henteu ai salah ki di kolong bari gogorolongan yang harapan yang bari rek hajat era can menta hampura ka pamajikan ai kabutuh gede da awakna katirisan ular goler gulang-guling niangan akal kumacara nah yang naik ke luhur kapanggih cek salakina pura-pura kuliah hayang suga teh moal teh malan ku pamajikan hanya cenah tuh jadi dewe pan campur deui alhamdulillah
Coba kalau sudah keluar dari rumah, kacau yang ada. Ibu rek balik dari kai masalah ki daerah mabur ti imah, betul. Anak geus teu puguh cicing di mana, ilukan itu ilukan dia geus teu kontrol. Salaki di imah gulang-guling teu paruguh, aya ngopi eueuh gasna, rek kahurungkeun gas eueuhan gasna, rek ngaheur cai hese, ngarokok tinggal puntungna, aya ngopi tinggal gegedona. Salaki penting-penting ka dirisan lempang ka pos ronda. Tapi dah di pos ronda sok aya hansip ke ronda. Sugan we cenah aya kopi. Sugan we aya rokok. Aya hansip keur ngagoler we bari gigirna aya radio. Lagu-lagu Sunda meni harus cak di dieu. Jelema keur stres ieu nyampeurkeun ka hansip. Perang sana beurang ngagegro manehna. Geus semetia diuk deket hansip carita cinta nu urang pada bahasa cinta mulai rei inget pikiran ka pamajikan leweh we kaluar cai mata jika kidul gidi lempang ka belah kidul jika kaler lempang di ka belah kaler ngulon ngetan moal nyarang ngahulang salaki naik lempang ka mana tuh cenah stres nu aya naudzubillah min. Mudah-mudahan rumah tangga kita menjadi sakinah mawaddah warahmah amin. Artinya apa? Jaga emosi, jaga amarah, jangan sampai dikeluarkan begitu saja, karena ketika sudah mengeluarkan amarah biasanya sok rugi sorangan. Ece salaki balik gawe tadi panto ge ngajungkal panto harum. Ibu cicing we teu dilawan sarwana. Artinya apa? Ketika suami lagi emosi artinya api sedang menyala, ulah dibanjur ku bensin. Salaki keur ngambek, ibu milu ngambek, der ribut kahuruan atuh. Salaki keur marah, sudah siram dengan air. Ibu diam saja. Carekan ku salaki geus cicing heula. Tingalikeun orang yang mengumbar amarah sok rugi sorangan. Pantong geus ngaguling engsel loncat ka mana buah. Kadang kena beberuk di masjid. Gagah ya bedug ar-Rahman kebeladung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salaki berangkat ke masjid. Ternyata langkah suami kakinya menuju masjid ini jadi ampunan dosa. Amarah nu tadina puncak piring pepes gelas marat selang patonga guling mulai turun amarah, emosinya mulai rendah. Datang ke masjid ambil air wudhu, ternyata basuhan air wudhu ini mengusir setan dan iblis yang ada di sekujur tubuhnya. Setan nu nempel dina panon, dina ceuli, dina irungna, dina sela-sela rambut, dina pori-pori kulit, kabeh kabasuh ku cai wudu. Akhirna zabas syaitanu, setan kabeuleuh hancur, kabeuleuh kuasa Allah anu aya di cai wudu. Menghadap kiblat, sujud, darah nu tadi naik akhirnya dipakai tungkul sujud ke Allah. Akhirnya reda lagi, standar lagi, stabil lagi. Balik di masjid, ibu geus dieu we di kamar ningalikeun salaki. Da geus ening deui, geus eling deui, geus standar deui, geus normal deui. Ningali pantong ngagubrag can anu ngomekeun. Cek salaki namun aya anjing asup kumaha ieu. Tengah beuting rek minta tulung ka saha ngomekeun panto, akhirna ngangkatkeun panto sorangan. Rek dipasangkeun panto engselna eueuh neangan baterai suntang senter neangan engsel. Cek ibu ti kajauhan kacian deh lo. Ketrak-ketrek ngoekeun panto sorangan main nu ngagulingkeun, main nu ngomekeun akhirna mah. Tuh orang yang mengumbar amarah akan seperti itu. Penyesalan yang ada. Maka hati-hati. Pantas Nabi sampaikan, rojakna min jihadil asghar,
kita baru saja pulang dari perang kecil. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini perang berkecamuk segitu dahsyatnya, sahabat kita berapa ratus orang yang meninggal, kenapa Nabi sampaikan raja'na min jihadil asghar, kita baru saja pulang dari perang kecil? Sahabat bertanya, ma jihadul akbar ya Rasulullah, apa yang dimaksud dengan jihad besar ya Rasulullah? Nabi jawab, jihadun nafsi, memerangi hawa nafsu yang ada di dalam diri kita, itu jihad yang besar. Rek berangkat ke masjid, setan mulai datang. Rek berangkat ke majlis taklim, timbul sangep, timbul malas, itu iblis setan masuk ke pori-pori badan kita, masuk ke aliran darah kita, masuk ke otak kita. Akhirnya banyak orang yang dikuasai oleh nafsu setan, akhirnya tidak mau ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min. Ibu bapak jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, lalu Nabi sampaikan bagaimana orang yang hebat. Laisa syadidu bisur'ah, innamas syadidu alladzi yamliku nafsa indal ghadab. Orang yang hebat kata Nabi bukan orang yang temperamental, bukan orang yang mudah mengumbar amarah, tapi orang yang hebat adalah orang yang ketika datang amarah, datang emosi, bisa mengendalikan emosinya dengan baik. Amak magede, astagfirullahaladzim, ya Allah, aing dihina ku batur menikir kieu teh, aing teh asanan teu kitu, tapi ditahan. Bukan kita tidak berani, namanya nafsu. Siapa semua punya nafsu, betul? Tapi hati, akal di sini berbicara. Ngaduh, berantem dengan nafsu, cek nafsu nges samperkeun mawa golok dia kan itu. Cek akal, ulah istighfar, astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya, astagfirullah rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Kadang-kadang tidak dari setan, ada setan bulu kekanu nyamperkeun ka urang, memprovokasi, mengadu domba. Naudzubillahi min. Pernah ada kejadian ibu, ada seorang ustad datang tetanggana, cek ieu tetanggana, Pak Ustad, abdi tadi calik di warung. Pak Ustad keur diomongkeun di warung, tuh Pak Ustad teh kieu, Pak Ustad teh kieu. Kata orang tadi, Ustad istighfar, astagfirullahaladzim, ya Allah, cek Ustad kumah kenai wios sing janten pangampura dosa keur abdi. Ternyata orang yang tadi mengadukan bahwa tetangganya ada yang sedang ngomongin habis-habisan di warung, kira-kira 10 menit kemudian orang yang tadi membicarakan bahwa tetangganya ngomongkeun manehna, datang tetangga yang satu lagi, anu dituduh ngomongkeun Pak Ustad tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustad amang, alhamdulillah. Iya cenah abdi bade silaturahmi, tos lami tetepang sareng Pak Ustad. Alhamdulillah. Ustad bertanya dalam hatinya, bukankah orang ini tadi yang dibicarakan sama tetangga saya bahwa mainan ngomongkeun kagorengan abdi habis-habisan di pos ronda, tapi kudu dijelema datang silaturahmi ka abdi ka dia. Akhirnya apa? Iya cenah Pak Ustad, gaduh milik sakeudik, anak teh cenah tani, hasil tanina bagus, kamari teh diborongkeun, alhamdulillah geuning aya hasilna. Abdi bade sodakoh ya masa kedik, mudah-mudahan sing aya manfaatna. Pas dibuka ngasih uang 1 juta, ini Ustad langsung istighfar, Gusti lamun abdi bade kaprovokasi kamari disamperkeun ieu jelema ku abdi nepi ka ribut abdi jeung manehna, apa yang ada? Permusuhan. Ternyata hanya adu domba saja. Ada orang yang benci dengan kita, kita diadu domba dengan orang lain. Allah buktikan langsung di saat itu, ternyata ini orang baik, boro-boro ngomongkeun kegorengan orang, justru dia datang menjadi pelantara rezeki yang Allah berikan melalui orang tersebut. Alhamdulillah. Makanya ketika ada orang membicarakan kejelekan kita, sudah kita bilang saja alhamdulillah, ini akan jadi ampunan dosa untuk kita. Batur ngomongkan kagorengan orang, berarti kagorengan orang keur dicokotan ku manehna, dosa orang keur dicokotan ku manehna. Ketika kita yang membicarakan kejelekan orang lain,
berarti kita sedang memberikan pahala kita kepada orang lain, dosa orang lain diambil oleh kita. Naudzubillahi min. Boro-boro nanggung dosa batur, keur nanggung dosa orang can puguh urang bisa nakit di akhirat. Terus pernah meninggalkan sholat, meninggalkan puasa, meninggalkan zakat dan lain sebagainya. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nu adzan ma'adzan, urang mah anger we di sawah. Ningali ka tukang tilu karit deui kagok. Beres tilu karit tadi yuk dina kalengan ngopi heula nyanet heula dur kadenge asar yo ningos asar deui dohorna katinggalieun. Naudzubillahi min. Komo lebah subuh mapan setanna galalede. Makanya alhamdulillah kolot-kolot orang sepuh-sepuh orang selalu berjuang kumaha carana hayang ngajak masyarakat supaya ibadah ka Gusti Allah. Kita salut Pak melihat orang tua kita sudah usia di atas 60-70 tahun masih bisa melangkahkan kaki ke musola, masih bisa melangkahkan kaki ke masjid, ke majelis salim untuk belajar thalabul ilmi, untuk ibadah kepada Allah. Kau mau di bulan puasa jam 3 geus ngahulukeun sapeker di musola. Para dulur sadayana ngawartosan waos kantun 3 paur yu ibu-ibu nu hudang di jam 2 sing harulang di dapur aki-aki ngan paur deui waos kantun 3 paur ai horeng berenang para dulur sadayana ngawartosan waktos tabuh 3 sahur gitu maksudna mah. Tapi ka subuh nu adzan manehna kene daun nu datang ka mushola assalatu khairum minan naum, assalatu khairum minan naum. Beres adzan gedepruk salat sunah 3-an datang baturna berenduaan ngajajar 3-an salat sunah qobliyah subuh. Beres salat sunah qobliyah subuh rek salat imam can datang kene wae siling tanya ka ustaz ka mana can datang kene wae. Tuh hiji tatanggana apalun cenah keur jarah ka Cirebon can balik ngimaman saha ieu siling dorong 3-an mundur kabeh da rumah salain imam cek nu hiji embung aing ngieun salahan cek nu saurang komo aing mah eueun nu apal suratna nu hiji aing mah leklok beusi ngagobrak datang saurang aki-aki baturna assalamualaikum. Sebelum 3-an tah datang batur urang rejeng ku 3-an tukarak datang didorong direjeng ku 3-an dipaksa ditah imaman atuh batur kapaksa bari teu biasa tepan ai kapaksa mah sagala ge hese tuh ibu nu biasa make tiung marek tengah peuting model kieu adem we nu teu biasa make tiung sok nyara rengsol make tiung tong diomekan jadi kanyawan atuh. Aing ngaji lila saeutik elek kesekeng bujur ararateur saat iset busar geser neangan sendal pura-pura kace korlos balik pageula tentang ka imah panto imah can dibuka tiung leupas ti heula hareudang aya nu kitu aya ngararaku geuning beres bukaan tiung alung-alungkeun kana kastop RT namu assalamualaikum ngintipna jandela aya Pak RT era rek nyamperkeun RT teu make tiung nyoba tiung tina kastop bari leumpang teu dicileuk heula teu nyawa tiung lesang murag nu kacokot sempak salaki pengplekeun nasira ai bukan panto RT bari tunggul seseurian eta RT kagugu RT seseurian kunaon sih teh tanda kaca naon gua pas nyilu kana kaca innalillahi ngoci patut teh kaluar deui. Ya Allah, akhirnya manusia orang maksakeun ngimaman bari teu biasa. Dan memeh ngimaman ngomong heula, awas ya, teuing sirikeun aing. Agar kaharep usolli pada subuhi. Allahu akbar. Cenah tukang Allahu akbar. Da aki-aki kabeh atuh salat. Maca Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eta Fatihah sakitu capetangna kusabab teu biasa dipake ngimaman keder
batur ghairil mana mah gurawil ghairil maghdubi alaihim waladdallin cek tukang mending ngagerem musola ku tiluan beres waladdallin imam cici ngahulang orang keur mikir eta imam bingung rek langsung ruku aing sok sieun salahan rek maca surat As-Sajdah aing apal lagi saparo cicing we imam lila nu tukang beuki ngeleter tuurna komplain ngagorowok saurang diam-diam bae baca suratna dielingan kita maca surat As-Sajdah kalakah nemalan naon atunya nya ngobrol aja nama cek tukang gas kuliah we kuliah da imamna sok kuliah wae dipapai sakata brangna kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abidun ma a'bud cek nu tukang antum deui abud deui dielingan deui ku nu tukang mam lakum nemalan dewae lakum aing poho lakum dinukum waladdallin amin dewae teu beres-beres cek nu tukang ganti suratna inna maksudna inna atau inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar inna sana Allah teka panggih fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar fasholli inna cek tukang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hatam kabeh capek paeh dibaca badak didik anak orang sobat darikeun ke masjid amin insya ajarkan Al-Quran di kita banyak ulama banyak kiai pemersatu umat insyaallah dengan adanya kiai dengan ajaran ulama kita bersatu di majelis salim di masjid untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh guru-guru kita mereka lah yang membimbing kita menuju jalan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Rabbal, diajar aku guru-guru orang ajaran agama. Mulai orang miluan ngaji saayat, 2 ayat, 3 ayat. Terus nepikan cinta kana Al-Qur'an. Datang bulan puasa, musola pinuh kudu tadarusul Quran. Nu di imah ibu-ibu berlomba berpacu, anak muda berganti setiap waktu 24 jam sampai berapa kali khatmil Quran. Subhanallah. Ngan di urang mah paneta. Jadi datang nate rame nama raca Quran teh bulan puasa. Beres lebaran kos keangkat tincang. Eueuh deui nu maca Quran. Dan alhamdulillah nah berkat bimbingan ti guru-guru urang sadayana di urang sok dipasihan terang ibu keur hamil mohon sabaraha bulan 4 bulan ayakeun walimatul hamli walimatul butun salamatan kandungan ceuk kiai osok ngari 4 bulan jadi osok hebat kararuat uy henteu cangkeul ngari 4 bulan bebas saja ge cangkeul bagi ieu punten ngaji nepi ka subuh insyaallah moal acara keuleun ya biasa 4 bulan ngariungan. Nah dibaca Al-Qur, surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kafir, surah Yasin ada yang sampai 1 khotaman Al-Quran. Dibaca Al-Quran, tarbiyah qoblal wiladah, anak usia 4 bulan dihidupkan Allah, ditiupkan roh oleh malaikat. Karena sausik na beteng ibu. Bijil kaluhur disebut nyiram. Awe keur nyiram pan loba panyakit. Ningali sangu bau nu pesalaki ijid nu bebeto haliwat asa yang utah ningali duit mah anggar we molotot saumurna can pernah aya ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah kali-kali ewa teh kana duit atuh cek salakina lumayan ewa kana duit mah sing lila we nyiramna kandungan beki gede beki leuseuh ngan ngagoler we hareupeun TV cek salakina Umi Syati isuk nepi ka sore bapak geus balik deui gawe ngan ngagoler wae mun disingket ngajawabna bawaan orok
cek orok nyalahkeun aing. Ya Allah, subhanallah, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini ada tarbiyah yang kedua, tarbiyah indal wiladah. Ajarkan ke anak pas lahir ke alam dunia mana perintah Nabi, adanan kuping nu belah kanan, komatan kuping nu belah kiri. Makana bapak punten pamajikan rek ngajuru sok ku urang baturan insya berusut lahir langsung adanan toman per Allahu Akbar. Orok ayeuna mah can 40 poe geus beuntak malotot nepokeun beungeut bapana di adana. Rupana budak keur mikir bapak aing jere amat cenah. Punten Kang, nyambung 4 bulan pas dirupkeun dibaca kalam Allah, pas lahir tadi mendengar kalimat takbir mengagungkan Allah, maka setan juring iblis nu kumpul di dinya kabeh mabur kapeulem ku asma Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. 7 poe disabrak lahir cek Kangjeng Nabi, ayyuh sina ismahu, bagus keun ngaran anak urang, ambil dari nama Asmaul Husna, ambil dari nama para anbiya mursalin, nama para malaikat. Mangga anak abdi nu kahiji ngaranna Jibril, kadua Mikail, katilu Israfil, kaopat Israil. Geus galede berangkat gawe kabeh ka Jakarta, indungna gering ripuh, anak disusulan kabeh nu pangla datang Israil. Jeung salakina ma Israil geus datang, ampun aing can hayang pae. Para salam malaikat Israil pugu anak nu datang. Nah, kadang-kadang karena nama sebagus-bagus dari orang tua digararanti leras. Keletik sana mina kasep Ibrahim, woi ngaranna Nabi. Nu ieu sa Ismail, subhanallah, aing geus gede sangaran euy Bram. Nu kadua Michael. Ibrahim jadi Bram, Ismail jadi Michael. Aminah jadi Mince. Subhanallah, ya Allah karim, hati-hati, itu nama yang baik yang diwariskan orang tua kita. Da baheula mah pan merek ngawaris ngaran teh sok naros kajengan ka kiai ka mama ka kasepuhan. Mama punten bade naros ieu putra abdi teh kedah saha namina. Atuh pan ku mama mah diisi istighorohan heula diitung heula teh sembarangan. Supaya nyambung jeung Allah Mahfuz ngarah anak urang jadi anak anu soleh. Amin. Ieu mah Kang, ieu anak urang saha ngaranna? Ieu geus rek saminggu can boga ngaran. Cek salakina poe naon mi lahirna Rebo. Jam sabaraha? Bada asar. Cuplak beserna poe Jumaah. Geus atuh cenah sarboah. Lain kitu, awalan nalaki ke Muhammad, awalan awe ku Siti Asus Sayyidatuna supaya ngalap barokah tina Nabi Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi 7 poe kerak cukur rambut akikahan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Bari di marhabaan cukur rambutna budak teh dikurilingkeun make baki make nampan aya taugan kelapa hejo dipapras luhurna gunting asupkeun ka dinya make geuningan nyere belahan luhurna duit di asup-asup dijieun bendera kurilingkeun budak bari di marhabaan. Cek bapakku naon sia teh kudu make daugan kelapa hejo, ternyata daugan kelapa hejo caina itu bisa menetralisir racun. Makana baheula diurang keur jauh ka dokter di mana kurang cairan dibere cai daugan kelapa hejo. Baheula mah da barokah tu sisi imah tangkal kelapa teh penting baheula. Ya Allah subhanallah. Aya eta maksudna naon gunting diasup ka dinya? Kulit anak nu kana usia 7 poe sensitif Pak. Ulah ku gunting kakoet ku kuku saeutik akhirna rodek budak nepi ka gede ngabeulahanna. Kenapa? Sensitif kulitnya masih sensitif. Makanya gunting diasupkeun ka dinya cek kakumbah ku cai kalapa hejo. Racun anu digunting bersih. Diguntingkeun kana budak insyaallah aman. Duitna sedekahkeun eta. Tina marhaba, tina sedekahna ini akan jadi nilai pahala yang besar. Mengulang tahunkan anak, hati-hati jangan pakai gaya Yahudi. Ulang tahunkan anak umur 5 tahun pangmelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 5.
urungkeun tiupan ku anakna indungna bari ngalagu panjang umurnya tiupan hiji-hiji budak bari ngalagu lilin kecil menyala di sini ku redupkan kembali lagi diurungkeun ditiup deui pari mandehi maksudna ini gaya apa? Majusi ajaran majusi awalnya dulu di zaman Nabi Adam alaihissalam anak Nabi Adam aya nu ingkar kana hukum Allah siapa? Qabil nepi ka Qabil nyembah kana seuneu lahir agama majusi dirinya tah diterutal ayana tiup lilin apakah ini ajaran Islam? Tanya pribadi kita kalau ini ajaran Islam Rasulullah sudah mencontohkan terlebih dahulu Nabi tidak pernah mengulang tahunkan anak-anaknya dengan tiup lilin dah aneh aku umur tadi dihitung ku lilin umur 10 tahun lilina 10 ini umur 80 tahun hayang ulang tahun dipangulang tahunkeun ku incuna pamelikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 80 tiupan hiji-hiji seep napasna maot harita keneh naudzubillahi min punten lain sim kuring panati kana ulang tahun silahkan mau mengulang tahunkan anak kita tanya putra Kang Edi ayeuna alhamdulillah pas ulang tahunna dina sasih maulid abdi masih emut kapungkur rujuannya di khitan abdi nu ngaosna di dieu ayeuna tos usia sabaraha Kang ya supaya mudah-mudahan sing panjang umurna amin sing dijantankeun ulama ku Allah Subhanahu wa taala pasantrenkeun Kang ilmuwan kana agama supaya berkah hirupna dunia akhirat amin ya rabbal dengan sedekah hayang-hayang teuing ulang tahunkeun anak undang kiai undang santri undang tetangga baraya pengajian pemuda sok kumpulkan pengajian ibu-ibu undang semua anak yatim duafa fakir miskin suruh duduk paling depan dipimpin ku ajengan tawasul heula maca yasin heula maca sholawat heula ditutup dengan doa diaminkan ke budak yatim jeung fakir miskin doa na dikabul Allah tina sedekah na gede pahalana akhirna budak panjang umur bari barokah alhamdulillah mudah-mudahan putra putri orang anak ijo orang sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Terakhir yang ketiga tarbiyah ba'dal wiladah iraha anak geus mulai gede saeutik siap menerima ilmu Allah ayyu'allimahul kitabah cek Rasulullah ajarkeun heula Al-Qur'an ke anak-anak urang sareana kenalkan mereka dengan Al-Qur'an pas lahir dibacakan Qur'an pas lahir umur 4 bulan dibacakan Qur'an pas lahir mendengar kalimat takbir di adzan di qomatan pas anak bisa belajar langsung yang dikenalkan Al-Qur'an selesai Al-Qur'an dikenalkan ketauhidan kepada anak terapkan, ajarkan dengan baik. Nah yang gelis kasih apa dia? Urang ngaos sifat 20. Allah wujud kidam baqa mukhalafatu lil hawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman hiji-hiji cok kade ngos jeung umi jeung bapak kadia Allah wajib kasifatan ku sifat wujud hartosna Allah wajib ayatna mustahil Allah teu aya mana cenah dalil anu nuduhkeun yen Allah wajib kasifatan ku sifat wujud ayana sakabeh alam semesta ngajadi dalil kana ayana Allah Subhanahu wa taala karena mustahil cek akal aya dadamelan teu aya nu ngadamelna hiji-hiji papai 20 nu wajib di Gusti Allah 20 nu mustahil di Gusti Allah hiji nu menang di Gusti Allah jumlahkeun 20 40 tambah hiji 40 hiji tambahkeun 4 nu wajib di para rasul 4 nu mustahil di para rasul hiji nu menang di para rasul jumlahkeun 8 jeung 40 hiji 50 sifat dikumpulkeun dina kalimat la ilaha Muhammadur Rasul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cek kanjeng Nabi sajalma anu di akhir hayatna bisa mengucapkan la ilaha illallah dakhalal jannah maka orang tersebut akan langsung dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Anak ajarkeun Quran kadieu nengos jeung umi canak tuturutanana nyebutna ge tuturutan kuna disebut tuturutan indung nu maca anak nurutan turutan uminya bapak taba mim domamu bafamu turutan ke budak alif doma mim kasroh ni umi turutan ke budak budak lebih bisa ngeja mamah neng udah bisa
Coba mama pengen denger. Dengerin ya mah. Iya. Mim fata mata fata tamim namamu matamu culamu ya. Beda bari nunjuk bener ka indungna. Rajin baca Qur'annya. Alhamdulillah bulan puasa diangkat jadi imam di masjid. Alhamdulillah. Minimal aiku budak ngora mah beureun gagah. Tapi hati-hati sing tawadu. Ieu mau datang ka mushola aki-aki labuh bedug direbut panakolna. Wing na bedug ge dah. Yuk aki-aki mah nyaho can boga ilmuna. Ibu kalau luar subuh-subuh dah jelema gelo ngarung subuh-subuh. Itu tadi jelema gelo. Kalau wong adzan asyhadu an la ilaha illallah. Laki-laki teh ngeunaheun budak teh adzan mah. Ngan aing nyeri hate disepak. Diuk deui aki-aki ka juru. Ai lembah aya shalah panjang teh nepi ka bawah kana tungtungna. Hayya 'alas shalah. Aki-aki udang jang ning hayang sholat akbar korek kawalat sata ku aki-aki batak sing kahade kakolot ka guru-guru sing tawadhu insya Allah tuh di masjid maraca Quran di imah maraca Quran ini perintah Nabi iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi baraca ku anjeun Al-Qur'an karena Al-Qur'an bakal nyapatan urang kin di yaumil qiyamah amin. Jadi akang berangkat ibadah haji, berangkat umroh di Mekah mah lain ukur bulan puasa. Salian di bulan puasa ge rame ngaguru nu maca Quran. Atuh itu mah tarawih ge pan 4 jam. Cok hayang nyaho dicemplang tarawih 4 jam. Imam beres salat jeung ka tukang makmum tinggal karpet unggul. Di urang mah ulah tarawih 4 jam aya imam kalau saeutik we ka hareup sing jerepe di tukang kolot. Lila ieu mah. Udah orang nggak sabar. Tadi nak pinuh musola, gara-gara di mun kolot teuing berenang sing kaleset sisa 3 baris mah. Cek DKM coba isukan nu ngora ka hareup. Teu tanggung Fatihah di sana paskeun 20 rakaat mah witir 3 setengah jam beres. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wes perang abit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin teh bungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Cek budak ora cocok aing ekspres. Udah ngora cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak sujud deui sujud deui. Aing can menang sarokat-rokat aja. Ini kating cak mukeunana bermuter-muter di tukang. Aki-aki maksakeun milu 10 rakaat teu kuat pingsan jungkel. Gotong ku budak ngora asupkeun kana kulung pendung. Bubar tarawih aki-aki hulang-hulang kulung pendung poe ka amat. Aduh melampu apa ya? Batur na kulung pendung. Kenapa? Karena tidak pakai ilmunya, tidak sabar dalam ibadah. Nauzubillahi min. Ulah dina salat, ulah wakadina baca Quran, ulah wakadina ibadah haji. Cak punten di lemur sorangan karena tidak punya ilmu bahaya. Kata langsaran waya. Siapa ingat ke anak dan umara di Bandung? Aing isukan naik nyaba kasih neng ke Bandung. Kudu naik naon aing cenah supaya cepet kan itu. Cek anakna naik taksi bah. Naon sia taksi aing can pernah nyawa taksi. Ke di jalan aya ieu bah mobil warnana koneng. Suk-isuk abah lempang kasih jalan ke Bandung. Aidu datang belong mesin jalan. Keur ngaspal berbeda warnana koneng dipegat ku si abah. Taksi eureun. Cek nu mah belong bah ieu mah lain taksi, ieu mah mesin jalan, ieu mah belong. Cek aing taksi sia. Abah mesat bedog antarkeun aing ka Bandung. Cek tukang belong atuh bah kudu sabaraha taun nepi ka Bandung. Naon sabab teu make el? Nauzubillahi min. Di Bogor Kang kebon raya. Tiap poe Minggu pinuh ibu-ibu botram maros sangu jeung anak-anakna dahar bareng. Keluar di kebon raya di seberang jalan aya bank BCA. Hareupeun bank aya ngaran open gede
aing maca bisa teu ngarti artina. Cek si ibu eueuh eta open mun segede kitu. Segede kumaha bolun eta. Penasaran nyebrang jalan di deketan eta open. Datang orang Belanda. Dari dinya mah loba turis. Reka Bank BCA rek nyokot duit. Dicewang leungeuna. Ulah kadinya sia tutung karek. Ya batur mah asup beda rek nyokot duit. Cicing si ibu di luar sok beugeun siapa teu tutung ya. Ingin keluar orang Papua pan hideung cek aing tutung-tutung sia kadinya. Kenapa? Tidak punya ilmu. Naudzubillah min. Sudah yang terakhir tawakal ala Allah. Pasrahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala setelah kita memaksimalkan ikhtiar. Para guru, para ulama, para ajengan, para kiai yang selalu memberikan ajarannya kepada kita, ajaran ilmu Allah. Tugas beliau adalah menyampaikan ajaran Allah. Masalah jamaah ngarti jeung henteu, paham jeung henteu, sampai mereka tahu dan tidaknya apa yang kita sampaikan, itu bukan kewajiban kita. Kewajiban kita menyampaikan apa yang Allah perintahkan kepada kita. Syukur-syukur jamaah kabeh ngartoseun naon anu disampaikan ku urang sadayana. Alhamdulillah kita dalam berumah tangga cek salaki abdi geus berusaha semaksimal mungkin ingin menjadi suami yang bertanggung jawab. Cek ibu abdi geus berusaha semaksimal mungkin ingin menjadi istri yang solehah. Adapun dalam masalah perjalanan sehari-harinya ternyata masih banyak yang belum tercapai yang kita cita-citakan. Pasrah diri kepada Allah, insya Allah kita tawakal Allah. Allah berikan jalan yang baik untuk kehidupan kita di dunia wal akhirah. Amin. Nu penting maksimal dan ikhtiarna eusian deui musolah urang sadayana, insyaallah guru-guru urang sadayana bakal memberikan ilmu dan ajaran kepada kita supaya urang benar-benar ibadah sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Ibadah urang ditampi, dosa urang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal sasieun sabeunyeun mudah-mudahan sing aya manfaat sing aya barokahna keun lebah lepat sareng salah dina penyampaian pribados hoyong dihampura ku sadayana. Hapunten nu hadir bade ngahampura sadayana ka abdi bade. Alhamdulillah mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dipasihan rezeki nu seueur nu halal pikeun bekal ibadah ka Gusti Allah. Punten ulah wakabubar sadaacan ditutup doa ku guru urang sadayana. Sakitu kapihatur bila taufik wal hidayah. Walaupun minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.